Kenaon, Cepiah? Pamajikan kabur. Kemana? Bingung deh kama. Kemana? Cicing. Leungit, oh leungit, kabur. Teu panggil si Adan teu. Lieur, aing lieur, boga pamajikan belayar, eh belayar. Ayo, Ceu, teh nuju naon? Nuju mie. Kanggo lolodok barudak. Barudak saha teh, saha wae? Barudak Bahar kan. Bahar teh naon? Bahar ya. Asik, mantap. Masak naon, Ceu? Eh, Kang Yaya, Aya aduh. teh naon eta? Abi tuh hujanan. Aslina, alhamdulillah. Duh, mana Mana tadi video kieu? Duh, kada si Atta mah kieu deh. Kreatif. Carita nama. Jadi rek diasupkeun kana Yusuf meureun. Kata Yusuf. Mang, kita teh saha, Ceu naon ngaran namina? Ceu eta geuning Cepiah. Cepiah. Jamaah tos lieur. Gaduh salaki belayar eh belayar. Bingung. Budak saya we hayang diuapan. Sagala geus buluan, kayut, kelek diserang koas. Bingung hayang diuapan. Lieur aing lieur. Anjing pokok deui aing. Ayo papan mah main game wae. Tuh. Dia saha bapana lanceukna ieu? Sanes mah bapak. Ada tahu yang ngigir mah. Aing teh nyapek. Pamita bapak tanya. Yang ngigir wae di mama. Ngawapan teh teu bicaeun. Yo keuyok. Buka budak 11 lieur aing nya. Tapi alhamdulillah bapak rasa jelang belayar ge tara lieur. Nungtu hiji-hiji pae nu Deui, Mak. Mak, Cicing deui. heula teh teh lapar keur di video. Lari uluk pisan. Ye. Bisa tuh, Mak. Mak. Ih, si mama. Aduh. Eh, kamu yang ngigir mah cenuk nada. Lempeng. Ini cantik. Ini yang loba goblok. Emak ka emak we awap loba ka aing mah saeutik. Dong yang ngigir. Dasar kira ciki di nyawaan kayak bener balaga ye. Anjing teh. Lieur aing Kang. Anu hiji mogoan wae. Saha nu teh namina teh ieu teh? Jadi jadi Supriyadi. Ya. Jadi itu nama kameramen kan belengep. Anjing. Hese. Eta kawin hayang ditungkulan cenah euy. Lima. Hese. Gila pisan, Mak. Cek matanya leuran heula geura mih rada ngareunah ngaredatkeunna. Da teu nurut hese. Lucu we dileukeunna. Emang ke orang mana, Mak? Urang kali teh. Saha teh? Tamu si ieu teh si Supriyadi teh. Tebi. Orang mana? Tebi Dharma Cagar itu Subang. Mak cek nih deui angkat Lima, eta ya, pananganna, Mak. Ayo kerek eta. Ari aing lolodokna heula. Mak itu mah ya, Mak. Mak deh, Mak ya, oi. Mak. Tong Eh, jangan atuh sok tuman sia. Tong yang ngigir, Mak. Ih. Enak, Mak. Didoakeun pisan gaduh putra teh. Moga-moga bisa naik haji. Lima ya kami. Cicing. Enak, Mak. Nok. Ayo, Mak. Enak kok. Ayo. Lempeng, Mak. Oh, iya. Duh, si Tata anjing mah. Bau tuapan wae. Yuk. Closing. Ah. Enaknya. Tong lajengkeun Mang heula. Ya anjing ini. Biar setrom. Biar nanti cenah. Nanti biar setrom teh. Apanya? Kita biar setrom naon? Biar bisa memperkuat menghadapi semua keadaan ini. Dah.